Abi jauh gitu. Di mana? Di Padang tapi mah. Oh, di Padang. Jong yo yo, jong yo bawa gitu. Tilu tilu poe di ditu yo yo. Yo di ditu tilu poe. Abi ngiring ngiring ka dieu. Ngiring ka hayang jeung ieu ka ditu ka dieu ieu. Jadi Ki Wadang teh resep nya ka Resep ka pakai bisnis. Oh, Ja, bisnis teh. Di ditu di Padang gitu. Itu baju abi nu pendek leutik. Pendek leutik aya. Itu cu cu. Oh, bae bawa. Boyas cah eta budak eta. Heuh, keun bae. Baju abi. Bawa batur. Ieu cah, cah itu cah. Cah, cah ieu, cah eta genyut. Baju abi baheula di ditu. Ulah lalajo. Cah permen cah cah. Hah, permen. Nya. Permen tah aya permen ge bae nya nu aya we nya. Sata asana di kawitan eksplor ayeuna. Hampura nya ada lain ngulinkeun ieu mah. Tuh ya itu genyut eta apa apa abis subuh subuh we culuy abis di ieu di tonya tonya ta si gendut eta ta si salah teh. Horean wae nya itu mah. Heeh. Ngohoyoan jeung ieu jeung Udi jeung Udi si eta mah apa si Udi. Cik bahasa ieu. Taroskeun ka dieu. Cik ari ka ieu apal teu? Mau nya. Ieu ya. Si eta eta mah sieun abi mah. Sieun. Jang di mun di kota teh si eta tah. Eta oge aya ka imah abina sieun. Ku eta ku ieu ka ieu aja heueuh nya. Ka imah ka ditu. Ke sieun tah si eta mah. Jadi lobanya. Keun bae jadi batur. Baca kamu di tah si itu tuh. Tuh nu cicing itu. Ku abi pindahkeun sia. Itu. Cik tanya atuh ngaranna saha ieu teh. Cok, ca, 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 ngaran mana? Eh, ngaran, ngaran. Ieu ieu nu aya di dieu engke tanyaan Ieu, saha ieu, wae. cenah nu ieu. Jadi apal. Jadi kenal jadi wau. Kan ieu tah. Kan aya di dieu engke tanyaan ngaran.